Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Al-ayat. Hadirin kaum muslimin, nupang mulia-mulia na manusia teh si horeng manusia nu jadi abdina Allah. Ciri kamuliaanana nu kahiji dugika diisrokeun jeung dimiradkeun ku Nu Maha Suci. Ciri kamuliaan nu kadua ieu jagat ku pangeran dititipkeunana teh lain ka manusia nu jadi abdi setan, tapi dipihapkeun dititipkeun ka manusia nu jadi abdina Allah. Sina dieusian ku abdi Allah, sina diatur ku abdi Allah, sina dibangun ku abdi Allah, sina didalahar rezekina ku abdi Allah. Eta kabagjaan dunya, kabagjaan akhirat, moal boa surga buruhna. Kauninga ku sadayana di sawarga mah salamar-lamar acan manusia nu jadi abdina setan. Sakali deui di sawarga mah salamar-lamar acan manusia nu jadi abdina setan. Sabab sawarga wungkul eusina teh manusia nu jadi abdina Allah. Anu janten persoalan dina danget kiwari taya sanes iwal ti urang sadaya ngajerit ka Nu Maha Suci hayang teuing urang sagarwa putra putu tatangga jeung baraya pinarengan sing jaradi abdina Allah. Sumuhun pagojali da abdi ge ngarti jadi abdi Allah teh mulia, nganu jadi masalah mah kudu kumaha carana supaya abdi sareng pun bojo pun anak bisa jaradi abdina Allah. Kitu pan pertarosana teh meureunnya. Di mana urang terang kana hiji perkara sok kabita, di mana geus kabita sok nanyakeun kumaha carana mibanda. Model ibu mun kaungan putra parantos dewasa biasana sok didangdanan budak teh nya, buuk panjang meusan diteuk-teuk. Curiwis mausan diperengkelkeun. Mun boga duit dikreu teu boga duit pan cungkir dibeuleum. Jig nyai ulin ka jalan ngarah naon tah? Ngarah ka temong. Usaha ku lalaki. Ari geus ka temong ngarah lalaki kabita, ari geus kabita ngarah mibanda. Tadi mana lalaki kabita pasti nanyakeun anak sahanya euy. Anak si anu kumaha carana supaya dibikeun ka urang pan kitu meureun. Kusim kuring didagangkeun abdi Allah teh mulia. Kaum muslimin bakal nanya kumaha carana supaya abdi sakulawarga bisa jadi abdina Allah. Walaranana gampil pisan lamun hayang jadi abdi Allah sing daek dicitak we ku Kangjeng Nabi. Sabab para nabi umumna, Nabi Muhammad khususna tugas nu paling pokok lungsur ka alam dunya teh dipiwarang ngagiringkeun manusia anak incu Nabi Adam ulah kagok jeung tong dipilihan kolot budak awewe jeung lalaki nu kaya jeung nu miskin rakyat jeung pejabat citak sakaligus sina jaradi abdina Allah. Ku sabab kitu lamun hayang jadi abdi Allah sing daek dicitak ku Kangjeng Nabi. Kasim kuring pernah aya nu naroskeun bari satengahna negor. Pagojali teh kawas nu ngimpi dicitak ku Kangjeng Nabi, pan nabina ge geus eueuh di kieuna. Kusim kuring diwalem, ulah leutik ati sanajan Nabi geus eueuh pan aya ahli warisna. Nah Kangjeng Nabi boga ahli waris, cek nu nanya. Kusim kuring dijawab lain boga geryak aya di mana-mana. Saha ahli waris Kangjeng Nabi? Persis jelema cara urang. Ngan bedana teh dina mastakana pinuh ku ilmu pangaweruh, dina atina heureun ku kayakinan, tingkah lakuna teu loba teuing carekeun Allah. Nu kitu disebut ulama. Sedengkeun ulama teh warasatul anbiya, ahli waris Kangjeng Nabi. Taku si eta ayeuna mah dicitakna teh.
Nabi saeun kitu ulama sina nyitak jelema sina jadi abdi Allah. Bisa kabina-bina sabab dilatih ku Kangjeng Nabi. Kunaon nyitakna cek nu nanya. Nya moal buah nyitak mah tiba heula duwi ka ayeuna ge ku loyang. Ngan pedah lain loyang kaleng tapi loyang agama. Agama nu mana atuh kudu nu bener. Dan loyang ge nu dipake nyitak kue pan ulah nu karatan kudu nu bersih. Bisi teh pak hanyirna kaleng kana kue. Agama nu rek dipake nyitak manusia sina jadi abdi Allah teh atuh kudu agama nu bener. Nah make disebut agama nu bener na aya agama nu teu bener ulah cekcok seueur pisan. Nu mana atuh ari agama nu bener teh? Nu datangna ti Gusti Allah. Nah make datang ti Gusti Allah na aya agama nu datang ti manusia. Agung pangapunten Pak. Di negara-negara nu geus maju mah industrina karena agama nu datang ti Allah teh teu pati resepeun. Mun we bosen akhirna mah tepi kanyarieun agama kumaranehanana sorangan. Lain saeutik agama meunang jelema. Kade bisi pahili urang dieu. Nu mana atuh ari agama nu datang ti Allah? Anu boga kitab suci. Nari batur teu bogaan kitab suci, boga akuanana mah ngan ieu mah aya bedana. Naon bedana teh? Kitab suci na boro-boro make kudu bisa dirobah ku leungeun jelema saayat dua ayat, alif pahili jeung nun bakal kapanggih sabab ayat suci na dijamin ku Allah tina pamalsuan leungeun jelema jin jeung iblis. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Iya we pahili jeung wau kapanggih Bu. Beda kitab suci Quran mah. Naon kitab suci nu dijamin ku Allah teh? Al-Qur'an ngaranna. Taku Qur'an dicitakna teh. Na Qur'anna kudu ditangkolokeun ditapolkeun dina mastaka tiap jelema. Atuh moal kapabrikan nyetak Qur'an ke 150 juta jelema di Indonesia. Kitu mah cacing ge ngadadak buluan. Sing uninga ari Qur'an teh puseurna sumberna agama Islam. Isi pokona nitah bener nyarek salah dina bidang akidah jeung syariah nu kitu disebut ibadah. Taku ibadah dicitakna teh bisi hayang jadi abdi Allah. Sumun kapan ibadah teh loba rupana. Ceuk pagojali sering diomong-omongkeun ka nyingkah-nyingkahkeun cangkang cau di tengah jalan bisi budak ti soledad pan eta ge ibadah. Kantenan we loba rupana. Heuai ge ibadah dina Islam mah. Ngan ibadah teh aya tihangna salat ngaranna tah ku salat dicitakna sina jadi abdi Allah teh. Kitu pagojali anteng-antengan ngaji teh rek nyaritakeun salat pangapunten teu leuwih ti salat. Eta emut singkuringnya. Sok cerewet panjelema zaman kiwari mah ari kiai meuni eueuh seubeuna nyaritakeun salat teh. Di masjid nyaritakeun salat, di buruan batur nyaritakeun salat, Rajab Mulud salat. Di gedong mewah nyaritakeun salat, di saung nu pegek nyaritakeun salat. Na eueuh dicaritakeun kitu pokna. Kusim goreng dijawab, Quran teh 30 juz, beak umur nyaritakeun eusining Al-Qur'an. Kana naha atuh nyaritakeun we salat? Atuh cek sim goreng dek naon nyaritakeun nu sejen da salat ke pancan cararea lain. Urang ge karek kamari ieu diajarna. Kan rata-rata jelema kiwari mah mimiti hideung daek salat teh umur 40 tahun teh. Eta teh mimiti diajar. Salat teh laanan pan eta tihangna agama. Dereg-deg nyaritakeun zakat jeung puasa katut haji di hareupeun jelema nu can ngarasa sujud pan ripuh. Tong wakamuli dasi ari can boga calana. Lima dasi semetuur ngan ditaranjang. Pan tilu meureun nu ramayina. Bisa ge dengan eta kapan hikmat tina peristiwa Isra jeung Mi'raj teh hakikat nama nyokok jeung ngamuara kana masalah salat. Jadi tepat pisan lamun memperingati Isra Mi'raj nyaritakeun salat. Nu mata keur urang gangguanan masalah mah geus teu aneh pagojali. Nya kaharti ku akal. Nu mata loba barudak ora nu can kabitaeun ku salat ge. Da puguh kana salatna ge can aneh-aneh acan. Siga heureuy nya. Kedah aneh Pak karena salat. Leungit aneh moal kabita di mana geus teu kabita boro-boro hayang nurutan dititah ge asa disiksa. Bibitna mah aneh. Jelema nu iman kandal mah boro-boro kana salat ibadah pokok. Kana adzan teu waleh aneh. Wartosna ieu mah
Sayyidina Ali mah di mana ngadangukeun adan teh lambaina teh dugi ka garing siga bangsat diberi polisi. Di mana keur barang tuang teh diecageun, tuangeun diutahkeun nutos dina baham. Geuwat nyambut adan, dilelewe adan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sono kana adan. Aneh ngadengi adan. Waleper salirana. Reng si adan geuwat disambut. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammat jeung saterusna. Sok urang dugi ka kiwari pan urang ngobrol-ngobrol kana adan kana salat ge teh aneh nya. Komo kana adan. Da teu saeutik kolot nu wani mareuman radio nu keur adan di jerona. Paruman adan teh da kitu tiba lagi anger laguna teh. Keun adan. Teu aneh teu sing urang mah ku adan. Nu matak di mana salat tara make adan teh mah. Kokna bosen. Nya urang oge kita sok aya aneh kana adan teh sono dina bulan puasa mah. Sono pisan. Malah bulan puasa mah adan teh didago-dago ti asar keneh eta teh. Asal lila-lila teuing adan teh gitu. Malah budak Cilimit mah radio teh diputer-puter gelombangna ka Surabaya. Sugan we aya adan magrib tabu opat. Kedah aneh kana salat. Nu moy bapak dek angkat netepan teh sing aneh. Salira teh sing pi aneheun kulawarga dangdos. Entong ari moro ketok-tok di dasi teuing mah ada teu galib di urang. Angwan nu representatif we boga kampret menang nambal ge dibersihan. Kagungan sinyang di beuberan sing pantes kampretna dikancingkeun kopeah sing lempeng. Lima kopeah malang buuk teu dicukur bumi serogok pacampur nu hideung jeung bodas 7 mulut kampretna ge teu diseuseuh bari teu dikancingkeun heug teu make kaos sang acan kancingna geus tilu rupa nu hejo nu beureum nu koneng iga ranteng siga gambang takoleun budak urang dek aneh kumaha teu kabita teu sing nempo salat akina siga kitu. Ari aki-aki nu geus pikun mah teu salah nu kacida salahna mah anak nu jagjag jeung pamajikan nu masih kene eling beu teu gadangdanan bapakna supaya salatna pikabitaeun anakna. Nu mawi sakali deui seueur barudak urang nu teu kabita ku salat teh tacantang tu ngewa kana salat tapi nu jelas mah teu kabitaeun pangna teu kabita salah urang jeung salah barudak bongan teu aneh kana salat. Aneh teh akar mun didata tangkalan mah. Ari kabita tangkal, ari nurutan buah, boro-boro buahan tangkalna ge garing eueuh akaranna. Kedah aneh ngarah kabita di mana geus kabita insyaallah bakal nurutan. Leungit anehna, leungit kabitana di mana geus teu kabita boro-boro hayang nurutan dititah ge asa disiksa. Da hakikatna mah lalaki kabita ku awewe ge lantaran di awewe aya nu aneh. Kusabab istri dibungkusan leuwih buni tinimbang pamegat tapi kapi aneh pan. Da jelema baheula mah loba nu tur wisen teh mineng teuing noong teh. Baka tingku aneh ka awewe. Tapi kabarolong bilik teh dicai teh noong nu keur mandi jelema baheula. Ari budak ayeuna mah tara tuang-tuong kitu, tara. Da teu ditoong ge temong kabehanana ayeuna mah atuh. Paingannya syariat Islam ngabedakeun awewe jeung lalaki. Papakeanana naon kira-kira adu kateuing ari hakikat nu sanyana mah Allah nu langkung uninga ngan lahiriahna ngan hikmatna nu katempo wengi ieu sigana bae ngahaja ngarah awewe pi aneheun lalaki tapi ka lalaki kabita ku awewe di mana geus kabita lalaki hayang mibanda awewe di mana lalaki geus hayang mibanda awewe di dinya pisan lalaki nembongkeun rasa tanggung jawab ka awewe atuh awewe boga panyalindungan lalaki dugi ka dibunian ku Allah teh awewe kudu leuwih ti lalaki pakeanana ngarah aneh lalaki mah ibu barang murah lalaki dasarnya nama mahal awewe jeung lalaki sok loba lalaki zaman kiwari di padesaan awewe teh kudu nyemah ka lalaki teh sabab lalaki mah mahal hiji berbanding 8 kitu pokna teh pinyerieun awewe teh nya sanyana mah mahal awewe jeung lalaki teh lalaki mah barang murah
Barang murah mah dek ngagoler sisi jalan ge sare sorangan jor teh teuing. Dek init ayeuna ka Gunung Halu nyalira tengah peuting kop badak kop meong lalaki barang murah. Awewe mah boro-boro atrok-atrokan tengah peuting sorangan bari ulin maksudna cacak ka Mekah ibadah teu idinin Allah jeung Rasulna ini teu diantur ku salakina atawa ku mahramna. Naon sabab barang mahal. Mahal awewe. Lalaki marek salat dibuligir tutup orat luhur bujal handapeun tur jadi salatna ngan teu sopan wungkul. Awewe mah boro-boro ukur nutupan udel handapeun lutut nolol rambut salamar benu Allah. Malah ahli fikih mah kontan nyebutkeun teu sah salatna lamun sadar. Naon sabab barang mahal. Lalaki mah salat dibuligir jadi teu sopan we wungkul. Istri mah Masya Allah mahal luar biasa. Berkah irungna tuh awewe di mahal-mahal. Aduh. Da salah rasa ibu lalaki mah murah atuh barang loakan tah mah. Awewe mah mahal ka bina-bina. Namun aya namungna ieu teh, aya tapina. Eta istri sakitu dimahalkeun ku syariat Islam, dimahalkeun ku Allah jeung ku Rasulna. Duka tuh bis kitu nya. Bet keukeuh hayang murah we sakitu dimahalkeun. Lain syariat Islam, lain Allah jeung Rasulna anu ngamurahkeun ibu teh, da ngamahalkeun ngan salah istri pada umumna, generally, usually, pada umumna, generally, umumna istri teh hayang murah wae buka teuing atuh. Tah kempes deui irungna ayeuna mah. Duka nyeri sim kuring mah nyeri ka bina-bina. Nyeri. Nyata kaleresan pansun biang teh istri atuh da. Nyeri sim kuring. Ku Allah dimahalkeun manehna hayang murah. Eta ana geus dipake alat barang dagangan nu pangnyeri na mah nyeri. Parason sieun teu payu nginyeum tongong awewe. Buligir cepret dipotret jepatkeun di sisi jalan teu cangkeul-cangkeulnya ngadapang seumur-umur sisi jalan cengclekeun tarason dina luhur tongong gara tinggal geuning di jalan aya nya nyeri ibu teu dan nyeri sungkuring mah nyeri saha eta teh istri jeung aya deui nya eta bentena istri jeung pameget teh ari pameget mah da lamun boga babaturan dihina teh da sok nyeri da kabungkur pribados keur pesantren di Cicalengka tahun 50 santri teh aya 600 rerencangan nanyaan ka tatangga bogoheun ka anak tatangga ditampik sapajodogan ulah boga salaki ka santri sia dek naon piraku nyatu cukup kukulhu kitu pokna teh atuh ditolak sapajodogan ceurik eta budak santri nu 600 teh ngilu nyambungan cimata ceurik sadaya dangdang turun kabeh rabeng balik ka lemurna masing-masing rek neangan pelet manggirikeun ka babaturan dihina ku awewe da awewe mah teu nyerieun babaturanna dihina ku batur teh teu nyeri da ngajepat di jalan kalah ka dina atina teh aduh halus irahnya aing rek kitu kitu buka aja odol sieun teu payu nginyeum waos istri sieuna gumujeng jebret dipotret tancebkeun di sisi jalan kaca soca sieun teu payu namut soca jeung pangamung istri kaos kaki sieun teu payu namut sampean istri sisir harga 200 perak sieun teu payu namut rambut istri kutang sieun teu payu tong disebut BH da aki-aki mah teu ngartieun kutang sieun teu payu namut dada istri tapelkeun dina kalender ngajepat mani barunga teh istri teh nempok babaturanna dikitukeun teh duka teuing atuh da ari pribados mana langsa perkara nu ku agama Islam dimahalkeun nah bet hayang murah wae duka cek agama Islam cek syariat Islam bunian awewe sina naon sina mahal ngarah naon ngarah agung ajena dipayuneun pameget
Tapi kalau laki teh datang aneh, geus aneh, gede kabitana, geus kabita pasti hayang mibanda. Di mana geus hayang mibanda, bijil rasa tanggung jawab. Lahir batin dunia akhirat. Kumargi sakitu yuk urang mika aneh ibadah Islam sing aneh karena salat sabab eta tihangna agama. Kabina-bina teuing Pak Ghazali da urang dieu mah teu aneh sate kana salat dari antara salat rin teu kabita ku salat da kolot budak ke urang dieu mah tukang salat. Cek bapak teh. Ya mojeugna. Lumatak teu peti kasohor maju ge di dieu agamana. Da puguh salatna ge karek jadi tukang. Pangapunten Pak, da tukang mah dongengna maju ti zaman Nabi Nuh tepi ka kieu ge. Dan usok maju mah ahli. Dicitakna ku Kangjeng Nabi sina jadi abdi Allah ku salat teh lain sina jadi tukang salat tapi kudu jadi ahli salat. Istilah eta mah keur ngabedakeun kualitas salat. Jadi aya tukang salat jeung aya ahli salat. Lain sina jadi tukang salat tapi kudu jadi ahli salat. Cenahna naon bedana tukang jeung ahli? Teu pati gede bedana mah. Ngan wajib kauningan keur ningkatkeun kualitas salat. Biasana ari tukang mah guruna minggawe hiji perkara teh galib jeung lumrah nu matak loba nu ngadadakeureun salat ge. Pan biasana di lemburna salat getol datang ka kota nu salat cara ngadadakeureun ari ta keneh ge. Nini geuning batu mah di dieu teu saralat. Tong cek cek ujang urang mah kumaha galibna we. Hayu we urang teu salat kitu. Naon sababna guru tukang mah lumrah jeung galib. Ari ahli mah lain wungkur lumrah jeung galib katut pangalaman guru nate naon ilmu ngagantung jeung nyalindung kana ilmu. Gerajing taroskeun ka tukang namal sepeda di sisi jalan. Mang kitu naon ari sepeda jari-jarina bet 42 barang murah ieu mun tambahan 100 mengarah kuat. Ngajawabna moal boa. Nah jang cereweding da sepeda mah ti zaman Nabi Nuh ge kieu we buktina tukang teh. Lamun ditanyakeun ka ahli mah geura teh ngajawab bari make ilmu ngajawabna. Tanya tak ka insinyur. Nyur gitu. Naon sababna ari jari-jari sepeda bet kieu bakal ngajawab kurang ti sakieu buahna leuwih ti sakieu balukarna. Jadi boga tanggung jawab ilmu sehingga jawabanna teh ilmiah. Cerewet ting Pak Ghazali nyaritakeun salat-salat wae dek teh cerewet kumaha pantihangna agama. Eta jaga nu pangheulana dihisab sabada susuci. Ka urang Islam di mana geus beres nanya tauhidna syahadatna beres kakara ditanya ibadahna pangheulana susuci jeung salat. Ka ahli salat mah da boga ilmu dina poe kiamat teh nagog we teu oyak bulu salabar. Lain teu izin ku Allah. Izin mah kabina-bina ngan nagogna teh lantaran boga tanggung jawab ilmu. Ahli salat ditaros ku Allah. Nah maneh make salat, ngeunah ngajawabna. Nun Gusti nu mawi jisim abdi salat bawi raos jisim abdi narima parentah salat. Ti saha? Pangeran abdi Gusti nu ngadamel bumi jeung langit. Dunungan abdi Allah ngaranna. Allah nu mana? Nu ahad. Nungan hiji-hijina. Da loba sia nu hiji teh ieu mah lam yalid walam yulad. Allah nu teu anakan jeung teu incuan. Eta nu nitah salat ka jisim abdi. Allah nu ahad nu mana? Nu lam yalid walam yulad. Nu teu anakan jeung nu teu incuan. Allah nu la ta'khuduhu sinatu wala naum. Allah nu tara pernah kaentupan ku panyakit nunutan kajen saelup. Hayang teuing boga pangeran sok nunutan rugi. Urang usum ngadoa manehna keur sare pan moal kadenge meureun. Da urang mah ridho sote boga dunungan ngaranna Allah nu tara kaancikan ku panyakit nunutan kajen saelup. La ta'khuduhu sinatu wala naum. Iraha bae di mana bae kumaha bae ngadoana asal ulah di tempat nu dilarang kadangu ku Allah da dunungan urang mah taradaikeun nunutan. Allah nu lahu ma fis samawati wa ma fil ard nu nyieun tur nu mibanda sarta nu ngarajaan bumi jeung langit. Eta Gusti nu nitah salat ka abdi teh. Kitu ngajawabna ahli salatna. Ngeunah ngajawabna teh. Nanyaho kitu maneh ka kami cek Allah. Dek teu nyaho kumaha Gusti pan Gusti dunungan abdi. Nu ngadamel abdi nu dijieunna. Napa panggih kitu maneh jeung kami rek teu papanggih kumaha kapan Gusti teh akbar ngarungkupan jagat raya hiji lorong terang satungtung jarum nu teu katingali ku kakawasan Gusti
Kan tenan we Gusti. Nu matak abdi salat unggal waktu ge. Nah neuleuh kitu maneh ka kami, nun Gusti agung pangampura ari nempok mah can sakali-kali acan. Nah kunaon maneh teu bisa neuleuh ka kami, lain lepat abdi kapan Allah nu nyarekna. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Kitu ngajawabna dina meja pengadilan Allah teh. Kapan cek Allah lain deuleueun ku mata. Tak kawaler ibu. Pan zaman kiwari mah pangeran teh teu bika sok kadeuleu teh nya. Buburinya yang hejo koneng beureum siga sakoteng pangeran teh. Ditolak ke Allah. Boro-boro cucungik maneh cek Allah. Nabi-nabi kami dipanggil ku kami dalin buncelik nempok ku panona. Allah mah la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Lain deuleueun ku panon mutlak batal jelema nu buncelik panona nempok ka Allah. Kok tah tauhid catet. Sing tepi ka sakarat tanya tet nabi teh. Sabab setan bisa ngagoda urang dina waktu sakarat cek setan teh ieu pangeran sia nu diteangan teh. Jelema nu teu nyaho ilmu-ilmu acan mah ih nuhun atuh. Gok bubrag neraka. Jawab ku ibu la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Cek Allah teh da kami mah teu nitah salat ka maneh mah nun Gusti da lain Allah nu langsung nitah salat ka jisim abdi mah. Da abdi mah boro-boro jadi nabi mukmin ge pangpetot na Gusti diajar salat na ge deukeut ka maot pan kitu. Saha atuh nu nitah salat ka maneh? Nabi Gusti jenenganna Muhammad. Eta nu nitah salat ka abdi. Nah maneh make nurut ka Nabi Muhammad nun Gusti. Kapan Gusti nu miwarangna yen jisim abdi kudu nurut ka anjeunanana? Atiullah wa atiur rasul. Kitu ngajawabna. Cek Allah namaneh wau kitu jeung Nabi Muhammad sanes wau deui Gusti pan eta teh dunungan jisim abdi komandan tertinggi teh. Abdi salat, abdi puasa, abdi zakat, abdi haji ge nurutkeun parentah ti Allah nu didugikeun ku anjeunanana. Napa panggih kitu maneh jeung Nabi Muhammad? Ampun teuing Gusti ari papanggih mah can sakali-kali acan boro-boro amprok beungeut teu ngimpi-ngimpi acan Gusti. Atuh bohong maneh ngaku dititah salat ku Nabi Muhammad geuning eta teu tepung. Gusti langkung udinga kapan Quran nu nitahna ari Quran wahyu Gusti nu didugikeun ka Kangjeng Nabi ti Kangjeng Nabi dikajisim abdikeun di antara eusina nitah salat ka jisim abdi. Nah boga gitu maneh Quran Gusti digangguanan saya nu teu gaduh Quran ti kolot tepi ka budak ge unggal imah ge garadu Gusti ngantara dibaca wungkul diteuneuna ge teu dihanap-hanap di luhur lemari Gusti dugi ka pinuh kuramat lancah teh lantaran tara dicokot. Dan ge mal bisa baluang baliung teh mal galuang galeong ngajawabna teh lempeng we. Kajen teuing bibirna dek nyumputkeun masalah kapan tapak leungeun jeung sukuna nu ngajawab wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Cek Allah teh misalna kapan Quran mah sia eta mah kertas teh Gusti tempat nulisna nya kapanyitakna ge di almarif nyitakna wungkul ku si eta da eusina mah dauhan Allah boah ditambahan atau dikurangan ku percetakan boro-boro cucungik percetakan Gusti jin salangit ge mal bisa niru Al-Qur'an boah teuing teu boa Gusti cek saha kapan cek Gusti kitu inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun Quran mah pan moal bisa dipalsu. Eta maneh pangna nurut ka kami teh lantaran maneh teh hayang sawarga sanes abdi matara usoli fardol maghrib lil sawarga sieun ku neraka maneh teh sanes abdi matara usoli fardol isya lil neraka tara usoli sunatan tahajud lil punah hutang tara usoli sunatan duha lil payu anak tara abdi mah da kabeh ge lillahi taala rumah sadititah we ku Allah abdi nurut ka Allah lantaran rumah sa Allah dulungan abdi. Cek Allah teh bohong sia lillahi taala geuning maneh mah acong-acongan teh kalah kanjing hareup ka kulon sanes Gusti sanes ka kulon abdi mah teu ngudag-ngudag kulon abdi mah ngudag-ngudag kiblat Ka'bah ngaranna salat abdi mah nying hareup ka Ka'bah lain nying hareup ka kulon. Nah tuh maneh kalah kanjing hareup ka kulon kalaresan we ti Bandung mah kiblatna teh persis aya di belah kulon dalam abdi pindah mah ka Afrika meureun abdi teh nying hareup ngetan abdi mah teu ngudag-ngudag kulon jeung wetan kidul jeung kaler tapi ngudag-ngudag kiblat Gusti Ka'bah ngaranna.
Atuh kitu mah maneh teh lillahi ta'ala tapi salat teh rek nyembah Ka'bah. Nauzubillahi min dzalik. Abdi mah teu salat nyembah Ka'bah, nyembah Allah ngan pedah nying hareup ka Ka'bah. Nah, maneh make nying hareup ka Ka'bah. Ai kapan Gusti nu nitahna? Pancet Gusti wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Di mana bae anjeun ayana wajah anjeun hadapkeun ka Ka'bah Baitullah di Masjidil Haram. Kapan Gusti nu nitahna? Nah, teu make nitah. Pek jawab kitu ari wani maka Allah. Wani kira-kira apa? Cek Allah teh nah maneh make nyahareup ka Ka'bah. Kapan Gusti nu nitahna? Nah, teu make nitah. Da abdi mah eueuh deui nu dipigawe iwal tinu dititah ku Allah. Eueuh deui nu ditinggalkeun iwal tinu dicare ku Allah. Kakara jelema nu kitu diajenan ku Allah, digupai, digiring, digerok cek Allah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tuh kami nyeun tempat anu mulya bari agung eueuh tungtungna jannah ngaranna, surga ngaranna, pekop eusian keur maneh kami teh ridho ka maneh da geuning maneh ge ridho ka kami. Eta burukna kapanggih nya sawarga mah horeng lain tujuan tapi akibat. Paingan tara sejak kaula puasa poe isuk sabulan lilana dek meuli sawarga pantara kitu nya. Naon sababna? Sawarga mah akibat dari diudag-udag mah karidoan Gusti Allah. Akibat sawarga. Cara kaburatan sawarga mah kira-kira ngising mah lain tujuan akibat. Datara aya jelema nu sejak kaula dahar badag garah ngisingna bedegul tara aya bek we dahar singyaan engke akibatna bijil sesuai sareng kamistianan. Kitu ibu ahli salat mah ngareunahna atuh bogo jali ari cerewet dipariksa kitu mah abdi mah kajen jadi tukang salat teh ngarasa dipariksa ku Allah dina poe hisab. Ya Rabbana kabeh ge dipariksa. Tukang salat jadi dipariksa, tukang dipariksa, ahli dipariksa, mending jadi ahli. Ngarah bisa ngajawab. Kumpul tukang salat, cek Allah, lut bener tukang salat. Gitu. Bom karena pengadilan nu maha suci. Naon sia make salat cek Allah. Galib kitu jawab teh. Saha nu disembah ku maneh teh Pangeran Adi Gusti. Pangeran nu mana? Atuh, kapokna adi pangeran we. Da kitu di lemur abdi hari salat lohor maneh teh sabaraha ka? Lumrahna mah 4 rakaat Gusti di ditu. Geuning maneh mah atuh kalah ka acong-acongan nyengeureub ka kulon. Ih, da tiput aki keneh ge kitu di ditu mah. Tukang salat kan. Anu mawi ladang salatna teh bujeng-bujeng rek dipake meuli karidoan Allah di alam baka jaga di alam dunya ge ladang salatna teu pati karasa nikmatna boro-boro ku batur manehna ge teu ngarasa amisna salat di alam dunya. Ahli salat mah boro-boro keur dina sorangan baraya jeung tatangga malah jelema nu sandi sunatan ge ngarasa amisna tina ladang salat ahli salat. Sabab ahli salat mah salatna teh boga akibat. Akibat nu hade salat lohor akhlak goreng nyingkah akhlak hade nyamperkeun sajengkal tambah ku salat asar akhlak hadena nambahan sajengkal deui tiap salat tiap nambahan akhlak nu hade tiap ngaleungitkeun akhlak nu goreng. Itu ahli salat. Ahli salat mah ibu da teu betaheun bungsing atina teh hese sare hese dahar lamun boga imah geus anggeus masjid can anggeus nyeri ati ahli salat teh. Tapi kapok ngomong pamajikan teh ka salaki bapana izin teuing ku Allah era teuing ku manusia di alam dunya ari imah urang geus anggeus ari masjid urang teh teu boga cing urang badami jeung baraya jeung tatangga ka ditu ka RT jeung ka RK caritakeun kumaha urang teh rek nyieun masjid izin ku Allah. Itu ahli salat malah boga paku hiji boga kaisa teuteuk ge diteuneun kumpul-kumpul keur nyieun masjid bari usaha bari mikir bari ngajerit atina. Kumari tukang salat teh sabodo teh teuing dek aya masjid di eueuh. Malah sakabeung waktu mah kai nu dikumpul-kumpul keur masjid ge arisan aya baturna pan dicokot keur ngomean kana emeh heula sakedeung. Tukang salat tuh
istilah ya mah istilah. Jadi tukang salat mah salat nate efektif akibat di alam dunia nya. Nu matak barudak urang teu pati kabitaeun ku salat ya lolobana mah da lain salah jeung lain kotor agama urang, salah urang ku anjeun we. Ladang ibadahna teh teu pati katempo buahna boro-boro di akhirat di dunya ge teu kadeuleu. Nu matak pan sok loba barudak ngora ngomong malah kalaka salat we getol geuning dianyukan mah teu mere tah eta. Bawana mah ahli salat mah ibu teu betah di imah boga kursi harga 1,5 juta. Pok pamajikan ngomong bapana izin teuing ku Allah era ku jelema ari di imah sakitu keur tempat diuk urang wungkul tapi ka make kursi harga 1,5 juta. Ari di masjid boro-boro aya karpet cara dilemur batur samak salamar dua lamar ge lain meunang ngahaja meuli dumeh aya nu paeh ngadadak we tatangga. Nyanda rata-rata nya ari sama urut nu paeh sok dialungkeun ka masjid kawasna mah teu pati kaasup ibadah gede eta mah kawasna naon sababna da manehna teu butuheun pan da ibadah gede mah nu manehna butuh tapi teu dipake dibikeun ka batur ibadah gede eta mah ieu mah teu pati butuh manehna kapan diteuneun oge ku salakina di dapur teh makti mana bapana pamere ti asun eyang ka masjidkeun jadi nganggap sareng karuntah ka masjid teh buruk we sama ku kitu mah. Ka ahli salat mah teu betah cik urang kumpulkeun duit saketip sewang mah badami jeung tatangga urang meuli samak nu rada lebar ti Tasikmalaya beh dituna meuli karpet kitu ahli salat kumari tukang salat malah hari usum perlu mah samak ti masjid ge diinjem heula ka imah bapana loba mah itu kumaha cokot teu samak di masjid nginjem ka masjid kitu tukang salat nu matak ari salat di kota geningnya di masjid-masjid gede sok loba sendal nu pahili ti nu beuteuh ka nu butut eta teh digubung ku tukang salat eta teh sim kuring di rompok gaduh karpet sedekah ti Dokter Sarwono tepang di Mekah di Masjidil Haram manehna ngomong pagojali abdi tiasa ke Mekah nikmat ya Allah nadar pagojali mundugi ka Indonesia dek mangmeserkeun karpet keur masjid ente syukur atuh doraka teu teu dilaksanakeun dugi ka dieu teh atuh teu hararese berat pinuh we masjid teh 600.000 dengan sapeuting umurna karpet teh ledis isuk teh digubug ku tukang salat eta mah teu kira-kira pribados nyeri hatina. Semun ari maling mah ti mana-mana ge doraka ibu maling ti imah doraka maling ti masjid mah leuwih doraka nu maling ti imah teu eureug ka jelema teh nu maling ti masjid mah edan lah bea bakating keul pribados nelpon ka kepolisian sing menta polisi saregu mah nu kumisna segede-gede leungeun urang ubak kota Bandung diobak ti isuk tepi ka sore teu kapenna nya pinter bangsatnya pinter cacak eueuh sakola bangsat gitu komo lamun aya fakultas jurusan kebangsatan cek beribados ieu urang teangan lah urang tamatkeun moal ka Sumedang lumpatna ngajual karpet loba moal ka beuli ku urang Sumedang moal ka Garut pasti ka Kulon mun teu ka Cimahi ka Bogor berik di Cimahi aya teu kira-kira eta nu harga 8.000 teh dijual 3.000 sameter nya teu rugi sih eta mah da teu modalan atuh pan cokot tah tukang salat barudak eta di rompok ditutupi ka kitu cilimitna hari di dieu mah moal insyaallah da puguh dikuriling ku ustad ku kiai ku santri moal duit ka dinya sabangor-bangorna barudak ari bangor mah ulah aneh da eta mah watek ngora kana malah lamun budak ngora teu bangor lain budak ngora nu normal teh cara buah mun keur ngora haseum eta teh watekna lamun aya buah ngora teu haseum eta teu normal ngan lamun haseum teu pikeun ka aki-aki teu esreg teh kitu ari keur ngora bangor mah mojeun eta mah budak normal teh ya ngan ulah teu ka kolot bangor tadi dieu mah moal aya nu teu ka ngunghak ka masjid bulang-balik moal jeung dina aya na ge entong hariwang da di masjid ge palingeun atuh teh nakeun antep sebal atuh cenah nyerieukeun urang dieu masjid desa mak salamar urut nu paeh paling aya ahli salat mah teu betah anak sorangan sakola anak sorangan masantren anak batur teu sakola teu masantren ditanya naon sabab
teu boga rezeki badami jeung baraya yuk urang sarakolakeun ku urang yuk urang ka pasantrenkeun ku urang kitu ahli salat mah. Ahli salat mah teu betah sakulawarga seueuh dahar tatangga teu ngebul komporna titah pamajikan indungna duakeun tabiaskeun urang teh bikeun ka tatangga watif naon sababna teu bisa meuli beas-beas acan kitu ahli salat. Anu mawi ladang salatna teh karasa amisna di alam dunya lain ngungkul ku dirina sorangan dalah jelema nu can nyahueun Islam ge ngarasa amisna salat tina ladang salatna ahli salat. Ari tina ladang salatna tukang salat mah nya boro-boro keur batur dirina sorangan ge teu pati ngaraos amisna. Sumun pangocali makaning abdi nu kitu teh cek ibu lain abdi sararea ibu nu matak umat Islam sakieu nasibna ge urang teh karek teu pikat derajat tukang salat teh urang mugi-mugi lewat pengajian ieu sing ningkat teu pikeun ka jadi ahli salat. Dari salat tukang mah duh nya tapi keungeut cerewet-cerewet ting pangocali salat-salat we geus ngarti dek teh cerewet kumaha pan tihangna agama ulah kaliru. Malah setan teh dituar ku setan teh salat. Da setan mah tara ngilu nyarek zakat, tara nyarek puasa, tara nyarek haji. Malah sakali waktu setan jadi supporter di dinya. Mun cek Allah teh haji maneh, setan jadi supporter. Haji. Cek setan teh. Sing gablog pikir maneh geus kolot. Ngan tong salat teh terus salat. Kitu setan. Ngarah naon cing? Ngarah modalna beak dipake mau ngahaji tapi dangdanan pikeun akhirat lantaran salatan. Datang perintah agama jakat cek Quran kadenge ku setan ngilu ngarojok keluarkeun zakat malah tambahan ku sedekah nu sejenna sing eling tu fakir jeung miskin cek setan teh ngantong salat tong salat ngarah naon cing ngarah rezekina beak dibikeunan ka batur tapi di akhirat teu kaala buahna sabab salatan. Datang perintah puasa, setan ge cicing digigireun jelema. Puasa sing gablog pikir hakanan teh hantem dilelep-lelep we. Pindahkeun tadahar teh tibeurang ka peuting sing hideung maneh teh ngantong salat tong salat. Eta setan. Ngarah naon? Ngarah ladang puasana teu kalah di akhirat. Tadi dinya licikna setan teh. Nuar salat. Malah sim kuring kantos. Nyaba ke Surabaya jeung rerencangan bulan puasa enjing-enjing teh atuh tamu genep parantos nyengcelek dina kareta api pribados mah karek celek ge bujur antol kana kursi kareta api geus kontan kopi susu cek pribados nasi goreng caloho ke rerencangan teh ente bade tuang moal acenah moal cenah pan bogo jali teh kiai nah bet barang dahar bulan puasa ti beurang ku pribados dijawab nu matak nyatu ti beurang di perjalanan ge lantaran kiai. Cenah bet kitu kapan meunang cek syariat Islam dina perjalanan ditangtukeun ku agama batalkeun puasana lamun hayang ganti dina waktu nu tertentu. Cente emang bade tuang moal abdi mah teu kapaya ge moal dahar kitu pokona ceng nuhun atuh eta nu leuwih hade. Pribados mah terus barang dahar malah tepi ka Cibatu jajan meuli leupeut jeung gorengan. Tepi ka Cipeuneuy teh 5 bungkus meuli sangu. Anu sabungkus sahuap teh gininya di dinya apal sararea. Tepi ka Tasikmalaya dodol jeung ladu. Tepi ka Banjar meuli kudu jauh terus dahar. Tepi ka Kroya goreng hayam. Tepi ka Jogja gudeg. Di Jogja teh jam 2. Cek pribados mang lamun urang terus ka Surabaya tepi ka Surabaya teh pasti insyaallah jam 10 lamun teu telat cenah sumuhun. Cek gede kumaha salat lohor asar jeung magrib. Acenah teh urang hijikeun jeung isya di jama teh ngaranna cek teh lain usumna. Ari ngajama lohor asar jeung magrib dihijikeun ka isya mah sareje ngawinkeun eme ka jelema. Cenah kumaha tuh Pak Gojali urang salat di dieu. Cenah kumaha atuh da abdi mah wuduna kapan itu cai ngagolok-golok. Nu mawi da teu kenging di dinya mah matak naon tayamum. Teu pribados. Cenah teu aya masjid di dieu mah entong belet di sisi kareta api. Mumpung kareta keur eureun. Cenah atuh kapan salat lohor teh 4 rakaat beureun katinggalan kareta teuteuk 2 kosor ngaranna. Cenah ari asar kumaha tarik ka lohor jamak takdim ngaranna. Cenah pan asar 4 rakaat tong belet teuteuk jadi 2. Jadi lohor 2 asar 2 dihijikeun nya jamak nya kosor. Engke magrib mah urang sedekeun ka isya jamak takdim jamak takhir ngaranna. Kumaha jawabna? Nu mawi abdi mah teu da ieu calanana pan kotor tadi kiih teu ngisang. Teu ceureuh katanya.
Ari puasa nu menang dibatalkan dipertahankan tepikeun ka bibir barelah, ari salat nu teu menang ampun diecageun. Nah, di dia licikna setan. Dituar we salatna, pertahankeun puasana, ngarah naon? Ngarah beuteungna kemplong, tapi eueuh dangdanan pikeun akhiratna lantaran eueuh salatan. Cek di kumaha teh salat angka hiji mun dina duit teh. Salianti duit, salianti salat mah kabeh oge angka 0. Puasa ibadah 0. Ari bunga haji ibadah 0. Ari zakat ibadah 0. Angka 0 mah boro-boro 3 geruntul 7 truk eueuh hargana teu kawin jeung angka hiji. Kerasa gitu ibu dipaparin artos 1 juta, genep 0 na ngan angka hijina keur disoekeun. Karena lumayan kena duit saperak aya angka hijian teu make 0 payu kana kerupuk leuleus-leuleus bae. Tini mang jelema zakat teu katinggalun munga haji pulang anting puasa ngagedur eueuh salatan, lumayan kene jelema nu geus daekeun salat bari kalakuanana rada loba carekeun lumayan tah angka hiji teu make 0. Salatna mah getol zakat tara puasa belang betong. Lumayan tah kata tangga teu ceureuh lumayan aya omeaneun sabab aya angka hiji salatan. Tapi nupang hadena mah abdi Allah nu meunang nyita ku salat mah angka hijina lempeng jeceng, angka 0 na bedegul. Nu kitu disebutna abdi Allah anu nyaan nu meunang nyita ku salat. Deg salat 0 na baradegul ka ditu eta nu sae. Hadirin kaum muslimin, sabenerna mah lamun aya angka hiji salat mah boro-boro 0 titik nambah indahna angka. Namahan amal ibadah teh lamun aya salatan tah dan boga salat teh. Isuk puasa ibadah kabenan we 0 puasa kawinkeun jeung angka hiji salat. Tah ayeuna mah angka hiji tambah harga, angka 0 boga harga disebutna teh lain 0 lain hiji tapi 10. Jadi ibadah salianti salat mah kabeh ge keur ngelengkapi keur nambahan nilai jeung derajat salat. Isuk zakat ibadah 0 kawinkeun jeung angka 10 ayeuna mah lain 10 lain 0 100 da aya salatan. Munga haji ibadah 0 lain 100 ayeuna mah 1000 da aya angka hiji salat. Ari kawin ibadah da sunat nabi 0 10.000 da aya salatan. Boga anak ibadah ari diurus mah 0 1 juta. Hari kawin ibadah tadi gak disebut sunat nabi. Boga anak ibadah hari diurus mah. Hari jadi RT ibadah pang gede-gede na jadi RT. Ngurus umat teu digaji ibadah gede. Lamun RT na boga angka hiji salat. Jadi RT teh ibadah kau tenang we jegur 0 10 juta. Jadi RW ibadah ari sok salat mah RW na ibadah 0 100 juta. Coba panjang teuing disebutan kabeh mah dan nyingkahkeun cucuk di jalan ge pan ibadah panjang teuing loba teuing. Saketlak cike sang bapak capek ngala rezeki anu halal ibadah gede disebutna ge fisabilillah tah. Dina Islam mah boro-boro pagawean anu aya manfaatna keur balarea kahitut-hitut ibadah. Nya naon gunana hitutnya keur baturnya? Nu bugu mah olah we nu ngameuna mah. Ari keur nu hitutna mah aya gunana beuteung jadi kosong. Tah hitut ge ibadah keur nu sok salat teh. Jegur 0. 1 miliar. Jegur deui 0. 10 miliar da aya salatan. Anu wae kusim kuring ka kaum bapa didoakeun we. Beureun 0 zakat, 0 puasa, 0 hade ka tatangga teu pati boga. Sing mineng we hitutna sing mineng. Ngarah loba 0 na. Cabut we angka hiji salatna tinggal naon tah? Tinggal 0 we ngantai di Bandung tepi ka Jakarta. Naon hartina 0 zakat, 0 puasa, 0 haji, 0 bageur ka pamajikan, ka anak, ka baraya, ka tatangga, ngapeng-breng 0 we. Ngan eueuh bawaeun ka akhirat da eueuh angka hiji salatan. Tah ku sabab sakitu atuh salat teh kapanggih we geuningan salat teh atuh ngarupakeun jembatan anu dek ngahubungkeun ibadah alam dunya pikeun kepentingan akhirat. Zakat eueuh salatan kumaha tah? Sae pagojali, sae bageur tah. Diganjar di mana? Di dunya. Nya tangan teu salat, wayahna di akhirat tong ngarep-ngarep.
Di dunia mah diganyar, da Allah mah tara licik, da ganjaran teh double, hiji kontan, dua dianyuk, nu kontan di dunia dianyuk di akhirat. Getol pisan pogo jeli teh bunga hajina teh ibadah hanya kal teu salat, ibadah keneh hanya kal. Diganyar di mana? Di dunia, ari di akhirat. Moal kabagean eueuh salatan. Puasana teh anteng-antengan eta pogo jeli ibadah, tapi teu salat deudeuh teuing. Naon sabab? Diganyar di dunia unggul, di akhirat moal. Jadi segala amal ibadah Islam anu eueuh salatan nalapung pikeun akhiratna teu jadi dangdanan naon-naon. Kaharti we salat teh tihangna agama. Umuy kusim kuring sering diomongkeun. Jelema nu zakat nu puasa nu munggah haji nolna baradegul ngan pedah eueuh angka hiji salat. Nu kitu disebutna teh jelema bager ngan pedah teu bener. Semua dah getol salat nama pagos jeli ngan zakat teu hayang puasa tara kumaha eta atuh kaharti ku akal. Naon sababna pan salat ukuran bener, setiap jelema bener pasti bager, lamun bager tak centang tuh bener. Setiap bager tak centang tuh bener, tapi lamun bener pasti bager. Getol salat teu kaharti ku akal mung zakat mun aya. Getol salat nanti teu kaharti ku akal make mung hade ka tetangga. Getol salat nanti teu kaharti ku akal make mung haji mun aya rezekina. Da salat mah tanha anil fahsya wal munkar. Teu kaharti. Matak getol salatna mangan ka tetangga teu hade ka anak teu tanggung jawab. Oh meureunnan eta mah tukang salat meureun eta mah. Hari ahli salat mah teu kaharti ku akal salatna alus make lakuna teu hade. Pasti hade. Ku sabab sakitu setiap salat pasti bager. Tapi lamun bager tak cantang tunaikeun salat. Istilah simkuring disebut salat ukuran bener, salianti salat ukuran bager. Setiap bener pasti bager, tapi lamun bager tak cantang tu bener, da loba anu bager tu bener. Setiap kiih tak cantang tu ngising, tapi lamun ngising pasti kiih. Da piraku di dieu aya nu ngising tara kiih di dieu. Tak giringkeun jelema teh sina ngising ngarah kiih, giringkeun sina salat ngarah daekeun bager. Kabaraya ka tetangga, tanggung jawab ka umat jeung ka bangsa. Tapi salat teh ulah lali salat ahli. Supaya jadi ahli salat atuh ngawitanana mah kantenan dibiasakeun heula. Dibiasakeun salatna, laku perbuatan nu dilakukeun leuwih ti sakali bakal jadi biasa, kebiasaan di mana geus diturutan ku tetangga bakal jadi adat, di mana geus jadi adat bakal jadi sifat, di mana geus jadi sifat bakal jadi tabiat, di mana geus jadi tabiat bakal jadi pribadi. Lamun geus jadi pribadi mah moal bisa dirobah sabab geus nyelap dina dadana. Lamun jelema salatna geus jadi pribadi kakara si eta disebut mibanda pribadi muslim nu sanyana. Hadirin kaum muslimin sakali deui mugi dicatet dina mana anu leresna eta teh tina agama, anu kaliruna mah tina kakaliruan simkuring sorangan. Muga-muga Allah ngahampura. Hadirna para wargi ka dieu muga-muga sing jadi sabab dibebaskeun tina rupa-rupa dosa. Anu parantos, anu nuju sareng anu bakal, nu karasa, anu teu karasa jeung nu teu rumasa. Muga-muga ku Allah dihampura. Urang hayang ngariung mung pulung kieu teh lain di alam dunya unggul, hayang babarengan dina poe kiamah bareng kieu, bari aya dina papayung karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Urang ngadoa jeung simkuring. Bejana mah ieu doa teh ti Kangjeng Nabi ceuk Ibnu Abbas. Sok urang ngajerit ka Rabbul Alamin tuturkeun pribados. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah. La yasuqul khaira illallah ma sya'allah. La yasrifus su'a illallah ma sya'allah. Wa ma bikum min ni'matin faminallah ma sya'allah. La haula wa la quwwata illa billah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.